nuju ngepak opak itu Pak Ujo, Pak Ujo di ieu bade kintun ka mana cenah? Jang bade dikintun ka mana Jang? Palasari Om. Palasari itu di mana? Palasari, tahu Palasari tahu. Oh, tuh kintunan ke tahu Palasari cenah itu. Opak Ujo. Cing mana opak Ujo ini teh kumaha? Mana cing ningali opak Ujo itu kemasanana kumaha kemasan opak Ujo? Tah, ieu ye kemasanana ieu. Pilih kitu tah. Aya di Palasari, ka mana wae teh ngirimna ka mana wae ieu teh? Tarasa Sugi. Sumedang kota. Ocin. Oh, tak Ocin aya nya. Ocin aya. Tah, di Ocin di Ocin bakso, Ocin grosir. Ocin bakso, Ocin grosir, di mana deui lah pokoknya di Sumedang. Terus ke Bireuk lah tah Pak Ujo.